Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun, usikum bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Shadaqallahul adzim. Satacan simkuring ngadugikeun materi langkung tipayun nu dipihormat dedasi hapunten painten simkuring tos kumawantun cumarios dipayuneun para kasepuhan terutami di reng-rengan pengurus DKM Masjid Jihadul Hidayah, Masjid Agung, adanya masjid besar di Cikajang. Pak Ketua DKM Rupina hadir Pak Inten. Waalaikumsalam. Hatur nuhun pangkeun. Oke kasepuhan sadayana, para alim ulama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu Pak Inten juga sami bilih bendu tadi absen. Para santri, subhanallah ini murang kali kene tos tiasa ngiring hadiran. Biasana mari murang kali subuh-subuh mah teh sok dugsek deui gitu. Alhamdulillah ya painten generasi Rizalul Ghad, generasi yang akan datang tiasa ngiring riung mumpulung dina raraga tangtosna painten nyuprih dina majelis mubarakah, majelis taklim di Masjid Cikajang ieu. Tiasa nes siapunten painten simkuring calik penten sanes ngadegnya itu calik penten itu. Calik di payunan Bapak Ibu sadayana kaleresan ari kedahna mamingon kamari surna teh. Namun kaleresan simkuring waktos teh dibagi-bagi pentennya. Nah, nembe tiasa ngaluuhan dina dinten ayeuna. Ku ayana pangulem karasan sohib simkuring oge painten anjeuna salaku tokoh oge linggihna di Paseban di Garut anjeuna Kang Haji Tatang, Kang Tatang selaku pengurus komunitas ngaturkeun nuhun Kang Tatang itu mercantenkeun ka simkuring. Nembe angkat itu tes tabuh tiluan kalasan simkuring ti Garut aya di leresan Jalan Pembangunan di Jaya Asri Blok D 84. Ayo maka ngo silaturahimna di awal
margi tema naoge uhwah Islamiyah. Ari uhwah Islamiyah mah tangtos enten urang diawali urang ku silaturahim. Wasta tadi tos didugikeun ku pangatur acara, insyaallah enten simkuring ya disepuh gitu nya di bubur beureum bubur bodas. Nami aya di nami nama Muhammad Jainuddin. Dak sami kawit nama simkuring ti Turki. Turunan kidul. Namun agengna memang painten simkuring aya sadi dinten di dayeuh. Kaleresan painten simkuring dipercanten di salah sawios perguruan tinggi diamanatan ku nagara. Simkuring kedah ngabingbing, kedah painten ngarorok, tapi murang kali ageng. Jadi simkuring kunaon nemin dugi ke pamunut ka pangarsa Kang Tang simkuring udah biasa pemiceramah teh sok ngarangen nu kieu. Enten kebiasaan di sekolah, kebiasaan di kelas. Kan tenan ayeuna mah musim daring. Sagarupi teh lewat laptop we, insyaallah. Simkuring sadi dinten aya di UIN Sunan Gunung Jati Bandung. Ti payun mah IAIN anu janten UIN. Alhamdulillah enten aya di tugas pokoma simkuring aya di Fakultas Saintek. Di dieu kaleresan seueur murangkalih anu neraskeun di daerah Cikajang, di Cikedug malih rencangan simkuring kaleresan dieu ge binaan. Tadi wengi ku simkuring dikontak Kang Ceng, wayahna kudu hadir ka dieu, tapi anjeunna sibuk nuju nguriling Kang Ceng Jeni putra Kang Haji Endang. Kaleresan sakolana ku simkuring dibina. Alhamdulillah. Bapak Ibu sadayana rahimakumullah, simkuring panginten badre ngadugikeun teh bade gado-gado we bahasana. Ku Sunda karasan simkuring orang Sunda asli pituin di Pakidulan asli mah Cikelet simkuring pun bojo rerehan ti Banyarwangi nu pomi orang Cikajang sorong Banyarwangi teu aneh. Jadi dulur keneh gitu. Wargi kene sadayana nu bae tepang sareng Kang Ade tadi dia. Alhamdulillah. Oh Kang Ade itu aya. Kang Ade atuh nuhun ditepangkeun dia. Nu awi panginten urang sadayana di dieu teh sanes saha keluarga besar. Panginten wargi-wargi sadayana. Mung kitu teh langkit tepang, langkit silaturahim akhirna siga jeung deungeun-deungeun we padahal jeung dulur. Padahal jeung dulur. Bapak Ibu sadayana, da margi simkuring disuhungkeun kedah tema uhwah Islamiyah eta nya. Nu kahiji panginten urang ditinggal yen namina kaum muslimin itu di zaman keneh Nabi Adam. Jadi sok aya pamadegan, sok aya nu nyebatkeun ari ti Nabi Adam agama naon cenah. Dugi ka Nabi Muhammad teh agama naon. Jadi sangkana teh muslim teh di zaman Nabi Muhammad padahal sanes. Mangga di sababaraha ayat dina surat dina Al-Qur'an teh sadayana ngadugikeun ana nahnu muslimun ti zaman Nabi Adam keneh ge atos kalebet golongan atanapi kasebatkeun naon namina teh umat muslim sadayana tinggal dina Qur'an muslim dina hartos painten ketauhidana ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hanya painten di masing-masing nabi sareng para rasul eta aya syariat
anu memang aya perbentenan. Da eta mah disesuaikeun sareng dina hartos kondisi sareng situasi zamana di para nabi sareng rasul. Eta mah hak Allah, hak prerogatif Allah masihan syariatna. Tapi ketauhidan mah sami. Teu aya perbentenanna. Bahkan di masa Nabi Muhammad terakhir sehingga memproklamirkan al yauma akmaltu dinakum wa atmamtu alaikum ni'matil islami dina. Nah itu udah dimaksud. Sempurna sudahlah bahwa inna dina indallahil Islam, bahwa sesungguhnya agama anu dipandang Gusti Allah teh mungguh Gusti Allah teh nyaeta Islam. Sok sanaos di antau syariat di zaman Nabi aya anu kemudian ia menjadi mukhtalif pemidina hukum usul fikih mah eta teh bagian tina metodologi nu tiasa dijantenkeun sumber referensi. Aya beberapa anu syar'u man qoblana, syariat anu sebelum Nabi sehingga eta diange. Jadi seakan-akan seolah aya sebagian umat anu peminggang syariat anu samemeh Nabi itu teu berlaku lepat. Zaman Nabi mah disampurnakeun, aya anu syariat anu diange deui, aya kemudian syariat anu ditetapkan, malihan aya syariat anu dihapus tidak berlaku. Panjang painten eta peminga bahas tina metodologi bagaimana mengkaji daripada sumber hukum Islam. Dilalahna sok sanaos sifatna sanes mutafak tapi termasuk karena mukhtalif anu diperdebatkan. Bapak sadayana tadi simkuring bahwa kaum muslim itu dari zaman Nabi Adam sampai Muhammad itu sampai sekarang di mutaakhirin ini, mutaqaddimin dan sampai mutaakhir ini adalah bersaudara. Tidak ada itu ya. Dalam Al-Qur'an itu semua dijelaskan bahwa menunjukkan sebagai orang muslim itu adalah bersaudara. Ini Allah mempertegas ya dalam surat Al-Hujurat, mangga ditinggal bahwa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ieu pegangan. Janten kunaon ieu ada pernyataan dina ayat surat Al-Hujurat, sesungguhnya orang-orang mukmin adalah bersaudara. Karena itu damaikanlah antara kedua saudara dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu mendapat rahmat. Memang pemidi tinggal tina asbabun nuzulna ieu ayat tong aneh, memang sifat manusia mah sifat manusia itu selalu ada terjadi di antara satu dengan yang lainnya, itu terjadi semacam konflik atanapi ayana perselisihan. Eta kadang kawis watakna manusia. Di zaman Nabi Adam oge pala putrana kitu. Mere contoh eta teh watak manusia. Nah, maka dina Quran dipertegas ya, sok sanaos watak manusia tadi ayana sok berselisih, bertengkar dan lain sebagainya. Sampai di masa Rasulullah, ketika Rasulullah hijrah ke Madinah, pan awalnya teh karena aya konflik. Jadi konflik memang tiba heula teh Kang. Konflik antara suku kaum Aus dan kaum Khazraj. Ya, suku Aus dan suku Khazraj eta teh Pak. Mun jiga di ayeuna mah siga Israel jeung ka Palestina itu. Kitu jeung kitu. Ngaleketek wae. Hayangna teh pasea jeung pasea. Ta eta watakna teh.
Sehingga kayak dina ayat dina salah sawios Al-Quran, Allah masihan rahmat ka manusia, terutama ka umat Rasulullah, sehingga kemudian disatukanlah, diberilah sebuah hidayah oleh Allah, disatukan dan kemudian menjadi kekuatan bagi umat muslim. Nah, anu dimaksud simkuring tadi, orang kedah yakin bahwa muslim teh sok sanajan manusia di antara manusia watak itu, tapi keyakinan orang bahwa orang di antara sesama muslim teh bersaudara. Lain jeung orang Cikajang Hungkul muslim teh. Ya. Muslim dimanapun itu berada, statusnya sebagai seorang muslim pasti itu adalah bersaudara. Ya. Ini dinartos Allah memberikan pernyataan sana saur simkuring tapi saur Gusti Allah di ayat Al-Quran, sehingga ini menjadi sumber kita, keyakinan kita bahwa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Saur Nabi saking betapa bahwa sesama muslim itu adalah bersaudara. Kalau tadi Al-Quran itu adalah pernyataan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi memperkuat dengan pernyataannya, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Bahwa tidaklah beriman seseorang, tidak disebutkan sempurna imannya seseorang. Awas loh Pak, ini sudah keimanan ini, ketauhidan ini. Sampai kemudian di antara saudara itu saling mencintai sebagaimana ia mencintai dirinya sendiri. Subhanallah. Saking kudu deket, saking kudu silih pikanya pilih pika asih. Karena simkuring mah mun orang Sunda Pak, aya filosofi eta silih asih, silih asah, silih asu. Subhanallah. Geus islami pisan eta mah. Iya menurut hadis Rasul itu, hadis Nabi iya silih asih, silih asah, silih asu teh. Sehingga cek Nabi lamun maneh teh silih asah, silih asih, silih asu, maka teu sampurna imanna. Sok sanajan ugal-ugalan cek paripaosna beramal mahdoh atau napi goer mahdoh nusanesna gitu. Tapi jeung papada manusia, jeung papada muslim khususna tengah bangun saling tadi, ada di antara ukhuwah Islamiyah ini tadi. Sur simkuring pamininggalkan hadis ieu tidak ada artina, nggak ada artina sebagai seseorang, sebagai sesama umat muslim. Mangga ieu mah kanggo tapakuran simkuring sana saya. Kalau simkuring painten mudah kasadayana dan tentang pakuran orang sadaya. Tos di mana orang ngarasakan bahwa kesempurnaan iman teh ngarasa aya silih asih, silih asah, silih asu. Upami orang komitmen konsisten bahwa orang adalah bagian daripada umat Nabiullah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, isim kuring ngadugikeun dalil-dalil aja. Bahkan dugikeun ka sakingku silih asah nak silih asih. Tidaklah dua orang muslim berjumpa lamun urang patepang. Ci kira-kira urang geus ngalaksanakeun can ieu. Tidaklah dua orang muslim berjumpa lalu keduanya berjabat tangan kecuali keduanya diampuni sebelum keduanya berpisah. Subhanallah. Betapa di antara kita ini sok sanajan orang pernah boga dosa, sok sanajan orang pernah ngomel, sok sanajan boga ngagerengket kana hate, tapi lamun diwujudkeun ku urang sapopoe Bapak ketika orang bertemu berjumpa, sok sanajan enak da teu wauh eta teh kengeng kitu. Da urang ngagaduh keyakinan yen eta teh jelema muslim.
atanapi muslimah sok dongkapan. Lamun cek bahasa urang Batawi mah say hello hungkul, ulah say hello teh ulah halo tong kitu. Nabi mah bahkan memerintahkan setiap upami orang bertemu ucapkan absus salam bainakum. Jangan uge si orang marek nyebutkan salam teh. Kajian tinggal kan, hey, oi, wah, macam-macam. Di mana, oi, si lain di mana? Jadi nggak ada doa yang disampaikan. Padahal salam itu adalah bagian daripada doa. Mah nggak we. Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Jadi dianggap nate ucapan anu biasa-biasa padahal doa. Tah upami urang tos ngabiasakeun. Insyaallah saur Nabi jaminanana saya salam simkuring saur Nabi keduanya akan diampuni sebelum dia berpisah. Buah-buah urang teu meureunana boga dosa pernah naon kamarahanana. Teu boga dosa oge ngorotan dosa. Ku ayana urang saling berjabat tangan mengucapkan salam. Jadi sing horeng ibu ngorot-ngorot dosa teh lain ku istighbar hungkul. Istighbar mah kalimat anu memang eta anu dicontohkeun ku Nabi saentosna urang naon namina teh netepan atanapi memang naon disebatna teh zikir-zikir anu memang ma'ruf itu, zikir-zikir anu sae. Tazkirah ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi ngorot-ngorot seueur carana diantawisna ieu. Apunten Pak. Hadirin rahimakumullah. Nah, ieu Pak Inten. Makna ukhuwah Islamiyah aya mah bahasa barudak, ieu mah bahasa barudak mahasiswa. Ari etimologi teh bahasa secara bahasa peminggal kana bahasa Arab mah ukhuwah itu dari akhun. Akhun itu saudara, dulur. Lamun cek bahasa orang Cikajang mah baraya, lamun cek orang bahasa Ciklet dulur baraya. Islam dina hartos Islamiyah itu lebih kepada tunduk pasrah, patuh terhadap diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wami secara istilah yang mau bahasa barudak terminologi mah yaitu diantaranya persaudaraan antar sesama muslim. Jadi ukhuwah Islamiyah teh duduluran diantara sesama urang. Alhamdulillah Kang Tatang subhanallah simkuring ngupingkeun ceritrana bagaimana anjeunna ngagaduhan naon gitu sanes cita-cita tapi perjuangan hoyong ngaraketkeun hoyong meungkeut. Da memang ieu mah janten sunnah Rasulullah sim kuring. Nah, di zaman Nabi oge eta teh nyatukeun kaum suku Aus jeung Khazraj dalam rangka itu mempersatukan. Jadi ada komunitas perindu ukhuwah subhanallah. Sim kuring salut luar biasa. Masih kene aya gitu dina hartos giroh kanggo urang ngamacu ngamicu terus urang ngabangun ukhuwah Islamiyah tadi. Ya, sok kantenan panginten diraoskeun ku situasi ayeuna. Kadang kawis pengaruh-pengaruh globalisasi teh, pengaruh teknologi teh subhanallah. Mangga ku Bapak Ibu diraoskeun. Jadi hari kapunggur mana sebata teh jadi jauh di hati jauh di mana di mata dekat di hati. Sekarang dibalik begitu. Jadi ayeuna mah Bapak sok sanaos di payuneun da jiga deungeun-deungeun atuh da masing-masing atuh ayeuna mah. Mangga we. Anu hiji terus ngopekeun nu hiji ka mana nu hiji kieu.
padahal deket. Jadi akhirnya dibalik enaman, anu deket jadi jauh, nu jauh jadi deket ku teknologi Pak. Sehingga tong aneh lamun karakter manusia eta malah menjadi karakter memiliki sifat individual. Tong aneh, dan memang dibiasakeun kitu. Matak simkuring kalasan nuju pemedia ngabandung ada pengalaman kantos alit itunya. Orang Sunda kapungkur mah subhanallah di lembur tehnya silih pami aya naon gitu tatanggi bade ieu ngabangun kuriak banyak simkuring ngalaman pun bapak kapungkur duka ayeuna masih aya eta tradisi eta. Padahal eta Islam nu sabenerna teh kitu. Kapungkur nuju bade kuriak nepikeun ka paheyeuk-heyeuk anu nyumbang nu mantuan ku tanaga, ku pikiran, ku materi, nepikeun ka meredah wae eueuh ku yeuna ku cenge ku uyah wae dibere dibikeun saking ku paheyeuk-heyeukna. Saking ku artosna bersatuna kegotong royongan kapungkur duka tah ayeuna. Ayeuna mah panginten tadi bujeng-bujeng hayong ayeuna ngabangun teh silih semehan silih bantuan ayeuna mah nu aya mah wah hapunten ieu mah kondisi bangsa urang, kondisi masyarakat. Jadi geus pudar rasa silih asah silih asih teh. Padahal Islam jauh sebelumnya sudah memerintahkan bahwa kita bagaimana membangun ukhuwah Islamiyah itu tadi. Kudu silih asah silih asih. Sampai disebutkan cek Nabi tadi naon teu sampurna imanna. Kunaon tapa faktorna tadi teh da Yahudi mah palalinter atuh. Akhirna naon nu terjadi Pak, sifat individualis muncul terus di mana-mana. Baheula mah masih kene di kota Pak kitu teh, di perumahan kadangkala jeung tatangga teh wawuh boro-boro silih sapa, boro-boro silih tanya. Siga nu teu wauh we, di dayeuh di ditu. Simkuring kantos ngalaman di Batawi, kitu teh. Tah ayeuna mah Pak, sifat kitu teh sok we diraoskeun ku Bapak. Ari baheula mah di lingkungan perumahan, ari ayeuna mah di perumahan deui. Bapak pernah silih tegur jeung tetangga, mun dina aya cek paripasana atawa bisa silih bantu. Aya kenteng anu ieu ge aya teh bisa anu menulungan pangmenerkeun boro-boro Pak. Ayeuna mah rek kerja bakti sosial oge Pak RT teh Gusti di Simkuring duka di dieu mah insyaallah di Cikajang mah mal teu benten teu tebi debikeun ka sabaraha kali pengumuman di masjid mangga ka warga-warga sadayana Bapak Ibu diantos urang kerja bakti mumpung cenah dinten mingon lalibur norojol teh saurang 2 urang paling seueur 5 jalmi Pak bukti mah sanes-sanes simkuring ieu simkuring alama geus nu 5 urang teh heuda ketingali naon kuraya 5an cenah lain kalakam kalau nunggus pugu nu aya balik deui di Masya Allah subhanallah Pak simkuring masuk napakuran yen betapa pudarna ngabang tadi rasa solidaritas kepedulian terhadap sesama kunaon ku akibat pudarna ukhuwah Islamiyah ku ayeuna kitu ayeuna subhanallah simkuring mah duwi ka teu we disebatkeun paeunana gaduh cita-cita nu mulia nu luhur Kang Tatang reueus simkuring mah nu mawi simkuringkeun pada arek jam 2 jam sore hayu Kang Haji teu naon lah urang berbagi da simkuring teu tiasa Pak ari kedah ceramah mah da lain ahlina
ieu mah urang silih semok wes sasiereun sabeuneureun meureun nu aya pangalaman simkuring boga ilmu simkuring urang disampaikeun sugan-sugan atuh aya mangpaatna. Pan khairun nas teh anfa'uhum linnas, heuh manfaat teh lain ku bangsa ieu wae, lain ku materi ukuran manfaat teh. Ku ayeuna urang maparin sasiereun sabeuneureun ayeuna nu diguikeun kieu teh balighuni awal aya teh sugan we atuh aya manfaat. Kitu prinsip simkuring mah. Mungkin sami sadayana oge. Jadi mudah-mudahan aya manfaatna. Hadirin rahimakumullah, da dibatasi saurana nembe teh dugi ka ieu nya paintennya Kang Tang. Nah, lanjut. Nah, panginten nilai penting tina ukhuwah Islamiyah teh Bapak Ibu panjenengan tiasa kaundinga dina surat Ali Imran 103. Ieu jantenkeun dasar kang urang sadayana. Ieu teh ukhuwah Islamiyah teh bagian tina nikmat Allah. Subhanallah. Kadangkala di urang mah mungkin tadi ukuran ku nikmat teh sakali deui ku diukur ku materi dianggapna teh lamun teu boga duit teu nikmat dianggapna teh. Lamun teu misalkan dahar ngeunah teu nikmat. Lepat Pak. Matak pantes dina Al-Qur'an disebut tadi wa in tad'uduna ni'matallahi la tuhsuha. Lamun maneh cek Gusti Allah rek ngitung-ngitung nikmat kami la tahsuha moal kahitung Pak masih kumage tong boroning jeung nikmat kabeh nu aya di alam dunya ieu diri pribadi we sok Pak introspeksi kanikmatan nu dipatos paparin ku Gusti Allah ka urang sadaya. Masya Allah geus kabayang Pak amun soca ayeuna dipasihan kurka pereupeunnan wae geus kumaha. Terus kabayang ku Gusti Allah lamun ayeuna pangamung ayeuna dipasihan kaluhur kumaha Pak kacak celakan ku cai atanapi cepil Masya Allah. Babi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, nikmat manakala yang kau dustakan. Betapa nikmat Allah. Di antara sekian nikmat teh salah sawiosna ieu Pak. Ieu nu tadi dari berbagai komponen komunitas ieu tadi sur Kang Haji Tatang, Kang Tatang pangarsa. Di komunitas ieu teh aya nu ti kalau artosna panginten pamadeganana gitu nya. Da dieuna mah saremi muslim, kade bisi pamadegan. Kelompok Nahdiyin rencan hungkul sadayana ge Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada kelompok Muhammadiyah, kelompok Persis, SI dan sebagainya. Malah simkuring mah di mana? Cetek Kang Tang da ari simkuring mah ngurus di Cendikiawan. Kalasan simkuring pengurus Orda Kabupaten Garut. Di Ikatan Cendikiawan Muslim. Sok sanaos saresna mun simkuring aya di Jawa Barat. Pidoana pinten simkuring kaena diamanati kedah ngiring nga ieu engke di Orwil Jawa Barat. Amanat margi ieu mah amanat pinten simkuring kedah naon gitu ngiring ngurusna di provinsi di Jawa Barat. Tah dimaksud simkuring tadi bahwa ikatan komunitas ieu nganyatukeun dari berbagai golongan adalah bagian daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Karena itu meskipun dari berbagai golongan, dari berbagai suku, dari berbagai ras dan lain sebagainya, berpeganglah kalian semuanya kepada tali agama Allah. Jadi pegangan teh agama, Pak. Awas loh ini. Jadi semua harus berpegang kepada agama Allah. Jadi yang bukan perbedaannya yang ditonjolkannya, tapi justru harus ada persamaan. Karena apa? Agama Allah.
Karena itu janganlah kamu bercerai-berai. Ulah urang janten ngapa artosna apa burantak. Ulah duwi ka urang bercerai-berai. Nah, sehingga saur Allah, ingatlah akan nikmat Allah kepadamu ketika kamu dahulu masa jahiliyah bermusuh-musuhan. Maka Allah mempersatukan hatimu, lalu menjadikan kamu karena nikmat Allah orang-orang yang bersaudara, dan kamu telah berada di tepi jurang mereka, lalu Allah menyelamatkan kamu daripadanya. Jadi ini potret gambaran jen baheula teh kalakuan zaman jahiliyah teh gitu Pak. Kalakuan teh hayangna teh pasea we jeung pasea. Bermusuhan we terus jeung bermusuhan, bertengkar dan sebagainya. Maka Allah memberikan kenikmatan untuk kemudian disatukan hatinya, sehingga kemudian dibangunlah ukhuwah Islamiyah, adanya ajaran Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi untuk kemudian mengikat dari apa yang artinya umat yang ada di masa jahiliyah tadi. Sehingga betapa berduyun-duyunnya umat pada saat itu masuk menjadi umatan wasaton, umatan wahidatan, tidak bercerai, umat yang bersatu. Saudara sekalian, hadirin rahimakumullah, nilai penting nukat tilu anu kadua ini adalah arahan Rabbani. Jadi ukhuwah Islamiyah teh bagian daripada arahan Rabbani yang dalam surat Al-Anfal disebutkan, dan yang mempersatukan hati mereka orang-orang yang beriman walaupun kamu membelanjakan semua kekayaan yang berada di bumi Pak. Walaupun kamu dibelanjakan kekayaan yang seluruh ada di alam dunia iya, niscaya kamu tidak dapat mempersatukan hati mereka. Akan tetapi Allah telah mempersatukan hati mereka. Sesungguhnya Dia maha gagah lagi maha bijaksana. Ini ada kaitannya sareng anu tadi, nilai nikmat Allah. Jadi pemik itu orang bisa dihijikeun kieu teh subhanallah, bade teu urang teh syukuran kumaha. Betapa Allah sudah menggerakkan hati manusia untuk kemudian bersatu. Mengikatnya dengan apa? Yaitu tali agama Allah. Agama Allah teh yang mana? Tadi innad dina indallahil Islam. Jadi sing horeng teh Islam Pak. Urang kudu nganuhunkeun, urang bisa ayeuna babarengan. Urang silih bisa pikanyaah, pikadeudeuh. Coba sekabayang pem Islam teu hadir. Matak pantes nina eta. Na surat Al-Baqarah, malaikat mah geus bisa ngaprediksi, malaikat eta. Yen kalakuan manusia mah tadi nu sok biasa ngocorkeun getih. Ngocor getih teh berarti nu sok papaseaan. Karakterna teh. Matak iri gitunya. Setan wae ge iri ka manusia. Aneheun malaikat. Mun bahasa urangna ya Allah, nah bet jadi manusia nu rek dijadikeun khalifah fil ardi teh. Padahal geus apal karakter watak si manusia teh sok tukang ngocorkeun getih. Tapi Allah Maha Uninga. Justru manusia dibanding dengan makhluk yang lainnya itu punya kedudukan yang lebih tinggi dibanding dengan makhluk yang Allah ciptakan, sekalipun itu malaikat. Pak, manusia teh paling tinggi kedudukannya dibanding dengan makhluk Allah yang Allah ciptakan di seluruh alam jagat raya. Karena itu kita bersyukur punya nikmat yang Allah sudah mempersatukan melalui adanya Islamiyah tadi.
hadirnya Islam dalam rangka membangun ukhuwah. Itu intinya. Jadi lamun ayeuna orang hadirna Islam, orang mempelajari agama tanpa kemudian ada bermuara atanapi orang tiasa ngawujudkeun ka ukhuwah Islam, dipertanyakan mun kitu. Da sebenarnya hadirna Islam teh pemininggal tina ayat ieu hakikat nama urang eukeun nganyatukeun umat muslim. Anu kasalajengna hadirinullah, nilai penting tina ukhuwah Islamiyah cermin kekuatan iman. Saya kira sama tadi juga menjadi bagian daripada syarat sempurnanya iman. Ini sudah disampaikan tadi. Salajengna, macam-macam ukhuwah. Jadi ternyata upami orang ditinggal di pilah-pilah, di sana diklasifikasi. Ukhuwah itu ada pemininggal usim kuring dikompilasi di apa namanya teh disimpulkan dina beberapa ayat Al-Qur'an, paling tidak ada 4 macam ukhuwah Bapak Ibu sekalian. Persaudaraan teh sing orang aya 4 duduluran teh nu dibangun kahiji ukhuwah ubudiyah atanapi saudara oleh karena kesemakhlukan atau ketundukan kepada Allah, mengabdi sama kepada Allah. Taya painten insyaallah materi nu salajengna pangersa tentang materi ibadah. Ukhuwah ubudiyah anu salajengna ukhuwah insaniyah, anu dimaksud basyariyah dia. Jadi seluruh umat manusia adalah bersaudara karena mereka semua berasal dari seorang ayah dan ibu. Kemudian sehingga Rasulullah menekankan lewat sabdanya, ini jadilah kalian hamba Allah yang bersaudara. Hamba-hamba Allah semuanya itu adalah bersaudara. Ini dalam hadis Nabi. Ini secara basyariah ini turun temurun. Anu disebutkan dengan surat Al-Hujurat itu, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min zakari wa unsa. Zakar wa unsa Pak. Zakar mungkin disebutna panten Nabi Adam, wa unsa Hawa. Nu kadina ge sami dakar jeung unsa. Teu aya dakar jeung dakar Pak ngahasilkeun keturunan, teu aya. Komo unsa jeung unsa mah. Min zakari wa unsa, tina dakar jeung unsa. Wa ja'alakum syu'uba wa qabaila. Tong aneh Pak. Urang di antara tong boroning sa alam dunia sa cikajang wae syu'uba wa qabaila. Allah jadikan di antara orang, antara dialek Cikajang jeung Banyarwangi jeung Cihurip jeung Pamempeg jeung Cikelet barareda Pak eta teh tong aneh. Dan memang gitu hukum sunnatullahna. Karena Allah menciptakan waja'alakum syu'uba wa qabaila. Oh, ieu aya kelompokna kieu, aya sukuna kieu, aya rasna kieu. Sampai ke bahasa nage beda-beda, tong aneh. Tong boroning motres sa Indonesia pa heuh udah sa Garut teh ieu. Sok Bapak Bandungan tina bahasa, tina logat. Orang pakai duluan mah dialeu-aleu. Nyarios oge nya Pak. Tobat, di mana maneh? Tong aneh da mang kitu eta mah tong disingseurikeun. Beda deui jeung pulang dieu. Komo ti Garut mah misalkan ku bahasana ge Sunda ge geus sabaraha hiji Sunda teh. Komo jeung Jawa, komo Pak, masyaallah subhanallah. Wa ja'alnakum syu'uba wa qabaila, untuk apa? Li ta'arafu, ieu nu dimaksud. Jadi tong alergi Pak lamun orang bertemu jeung orang barat, jeung orang Eropa, jeung orang naon oge. Lamun insan basyariah tadi
Kanggo tadi lita'arofu. Karena dalam pandangan Allah, inna akramakum indallahi atqakum, bukan melihat daripada ras mana ini, suku mana, kelompok mana, enggak ada Pak. Pandangan Allah itu tidak dilihat ini dari kelompok orang kaya, kelompok golongan orang miskin, atau kelompok golongan apa. Oh iya mah karena mungkin orang Arab, aya turunan ti Nabi. Oh kayu mah suku saya ti Quraisy, tetia sabat disuruh Gusti Allah ya. Oh iya mah karena aya turunan ti Nabi Musa, tetis sanes kitu Gusti Allah. Adil Allah mah. Sok sanajan orang Cikajang Pak, sok sanajan orang Cikelet, tapi lamun menunjukkan inna akramakum indallahi atqakum, menunjukkan ketakwaannya yang luar biasa di hadapan Allah, maka inilah orang yang sangat mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka itu tekeng artosna kecil hati gitu ta. Justru orang kudu semangat dalam pandangan Allah itu sama ternyata. Hadirin rahimahullah, ini panginten uhwah insaniyah anu salajengna uhwah wataniyah wan nasab, persaudaraan dalam perturunan dan kebangsaan tadi nusim kuring dikeun. Kalau tadi panginten orang diantara karena ibu bapak keturunan terus wallahu alam Pak, orang tobakoh sabarah hati Nabi Adamnya pemeninggal kadinya dukati mana orang turunan teh ya pemindah pakuran gitu. Lajeng ada uhuwah karena kebangsaan. Orang sesama bangsa Indonesia tentu ini semua bersaudara juga tadi dengan bangsa yang lain, oleh karena ada persaudaraan tadi uhuwah karena ada sebagai seorang muslimnya itu tadi. Salajengna uhuwah fid dinul Islam. Nah ieu anu dimaksud. Makanya di seluruh alam dunia ini persaudaraan antara sesama muslim itu artinya muslim dengan yang muslim itu tadi adalah bersaudara. Jeung orang Palestina, jeung orang Arab, jeung orang Mesir, padahal orang mah teu kenal apanya, tapi mereka statusnya, identitasnya adalah sebagai seorang muslim, maka sekali lagi menurut Al-Quran bahwa itu adalah saudara kita. Hadirin rahimahullah, lajenkeun unsur pokok di dalam ukhuwah, inti dalam ukhuwah itu adalah tadi ada rasa mahabbah, ada kecintaan Pak. Jadi lamun dina hate urang teu aya rasa kecintaan, pasti ya nilai keuhuwahannya itu akan pasti dianggap minim. Karena itu ada beberapa tingkatan. Tingkatan terendah adalah salamus sadar, bersihnya hati, bersihnya jiwa. Dari apa? Nah ini dari kecintaan, dari adanya perasaan hasud. Hasud Pak, omat tekeng dugi kagaduhan ada rasa hasud. Ngewa, mau dengki mah, ya. Atau ada sebab-sebab permusuhan ataupun pertengkaran. Saur Nabi disebatkan riwayat Bukhari Muslim, tidak halal bagi seorang muslim mendiamkan saudaranya selama 3 hari. Kade paya. Tok biasa nama di rumah tangga itu. Atau nabi jeung tatangga. Lamun orang sebagai seorang muslim, aya pernah pancekawadan apa namina teh? Pasea, da eta mah tadi watak manusianya aya wae. Tapi Nabi memberikan waktu Pak. Jadi sing goreng teh menang, alin menang non. Istilahnya tuh apa ya? Karena watak tadi mungkin saja
karena nalur manusia tadi boleh. Tapi saur Nabi tidak boleh 3 hari, diberi waktu. Sehingga kata Nabi tidak halal bagi seorang muslim mendiamkan saudaranya selama 3 hari. Yang apabila saling bertemu maka ia berpaling, bakatku ngewa berenya. Kemudian dan yang terbaik di antara keduanya adalah yang memulai dengan ucapan salam. Jadi kadang karaos paknya di rumah tangga gesok aya we pake trok. Talamun ayana hatena henteu bersih ieu. Sadar artinya salamus sadarnya bisa jadi. Sehingga nimbulkeun perpecahan, nimbulna cerai-berai, mungkin ieu diantawisna. Hilang rahmatna Allah ieu. Terlepas tina faktor-faktor nu sanesnya, tapi paling tidak ieu. Di pamidina aya urang pernah pepasean teh, Pak, Ibu, kantenan sareng bojo atanapi sareng garwa tekeng lamit ti 3 dinten. Geus 3 dinten mah heuh sok we atuh silih toelan deui lah. Maka cek Nabi absus salam deui, mulai dengan ucapan salam. Teu bisa ku salam heuh tadi teh di heureuyan di toelan assalamualaikum. Hebat. Lajeng nu berikutna, tingkatan berikutnya adalah tadi cinta, di mana seorang muslim diharapkan mencintai saudaranya seperti mencintai dirinya. Tadi sudah disampaikan. Dipercepat aja. Tingkatan yang tertinggi ini adalah al-itsar. Ukhuwah yang paling tertinggi adalah al-itsar. Apa al-itsar? Adalah mendahulukan kepentingan saudaranya atas dirinya dalam segala sesuatu yang ia cintai. Subhanallah. Hese Pak. Dina surat eta ge geuningan. Naon sebatkeun teh? Barang berege anu kudu urang nu dipikacin, cinta. Eta teh kadangkala padamelan anu teu gampil, kirang-kirang nama. Tapi menurut dina tadi tingkatan ukhuwah Islamiyah, justru ini adalah paling tinggi. Al-itsar ini sesuatu yang untuk zaman sekarang itu sering baru mencapai tahap wacana saja. Ini kalau menurut kita, saya kira ini. Nah, ada juga ini tingkatan ukhuwah yang sering kali disampaikan ya. Ada ta'aruf, saling mengenal. Ya, orang kan tos berkenal nih, makanya di awal simkuring kenalkeun diri eta dalam rangka eta ukhuwah teh. Urang kudu ta'arufan heula, silih kenalan, sahanami, di mana kawit, biasa Pak, basa-basi gitu. Tah lamun geus silih kenal baru tafahum. Artinya orang saling memahami. Oh, nya ieu mah paingan atuh ngomong nage kieu, pantesan dati urang ditu. Eta kan dipahami ku urang. Oh, ieu mah boga pamadegan teh upami dina ibadah misalkan. Pamidina salat, oh ieu mah sok kunut, ieu tara. Tapa aru uhuwah mah eta teh dipahami, lain kudu diperdebatkan. Tapahum itu. Urang geus apal, oh ieu mah da boga pamadeganna kitu. Oh, dah selesai. Baru yang ketiga itu adalah ta'awun. Saling membantu dalam kebaikan dan meninggalkan daripada kemungkaran. Bahwa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu bil ismi wal udwan. Hadirin rahimakumullah, ini saya kira yang menguatkan ukhuwah tidak perlu ini. Nah, ini ajalah untuk kita sehari-hari agar kita kemudian bisa dijadikan pegangan untuk bagaimana saling membantu antara muslim yang satu dengan yang lainnya. Ada hak
yang satu dengan hak muslim, yang satu dengan hak muslim lainnya. Saya kira ini sudah populer ya, hak muslim terhadap saudaranya. Apabila engkau menjumpainya, engkau berikan salam kepadanya. Itu Pak, sederhana. Jadi coba dibiasakan gitu. Matak sur Nabi tadi absus salam bainakum. Itong gengsi maksudnya. Pemilik ketepang, Assalamualaikum Ustad. Eta teh tradisi luar biasa, tradisi saya Pak. Naon hakna nu ku urang dieukeun, dijawab Pak. Waalaikumsalam. Sederhana. Terus Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Nuka dua, apabila ia mengundangmu, engkau memperkenankan undangannya. Sim kuring diulem ku Kang Tatang, tinggal ya nana. Tahak muslimah upami urang teu aya ujur, wajib Pak. Kedah ngaluuhanana. Apabila ia meminta nasihat, engkau menasehatinya. Di antawisna nameh. Sim kuring ngobrolkeun ka Kang Tatang we. Intina mah sim kuring tadi suhungkeun. Sok sanaos panginten kokolot begog gitunya. Siga kokolot begog mematahan ka kolot sia maneh. Omong geus garudu pengalaman. Tapi sanes bade mematahan ngojai kameri Pak. Ieu mah berbagi. Upami engke Bapak Ibu kantana nu dipisepuh disuhungkeun kedah nganasehati, enggak Pak. Urang kedah kanasehati. Pami urang ngagaduhan ilmu kantenan. Apabila ia bersin dan muji Allah, hadis alhamdulillah yarhamu kallah yahdi kumullah. Itu sederhana. Uhuwah mah. Uhuwah Pak ieu teh. Nu kecil tapi jadi besar. Jangan dianggap sepele. Apabila ia sakit, hendaklah engkau menjenguknya. Ulah diararan teu, boga dulur aya nagara engkau mau jeung tatangga. Ya mas eutik Masya Allah. Antenan ku situasi ayeuna Pak. Seeutik-seeutik dikaitkeun ya Masya Allah. Duka kumaha tuh itu zaman teh. Bade kiamat Pak enten itu. Apabila ia mati, hendaklah engkau antarkan jenazah. Nah ini memang kewajiban kita. Bahkan itu bagian daripada fardu kifayah. Saya kira itu Pak Jitatang painten nu tiasa diwikeun ku sim kuring hapunten. Terakhir tip ti sim kuring merawat ukhuwah teh di antawisna urang di antawis urang teh urang silih hargaan, saling menghargai, saling percaya dan peduli, saling menguatkan. Jangan ada di antara kita ini tentu saling membenci, apalagi di antara kita sesama manusia, sesama muslim. Artinya justru bagaimana kita disemaikan adanya rasa cinta dan sayang. Karena itu obat anti dendam ya. Jadi obatnya lain obatnya wae. Ada obat anti dendam, kudu dimaafkeun ku urang. Insyaallah ngejreng. Carana kumaha? Mengobati perasaan bersalah itu dimaafkeun teh Pak. Bisa tadi perasaan bersalah, ada kekeliruan, ada salah kata, ada membuat orang misalkan jadi rujuk, salah paham, mempertahankan silaturahminya. Nah itu diantara obat-obat anti dendam. Insyaallah mudah-mudahan painten ieu mah sasireun sabeunyereun sim kuring ngapunten tadi sares naon namina teh mamatahan ngojai kameri itu sakieu buktosna sakali di hapunten anu kasuhun bilih aya cariosan anu kirang sapagodos. Mudah-mudahan painten aya manfaat sareng barokahna
sim kuring penden tiasana sakitu mudah-mudahan ke dina sanes waktos penden Kang orang di naon nabi teh diteraskeun disambungkeun deui. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Hapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.